Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing kasadayana Bapak Sari Ibu Guru anu kusim kuring dipi hormat, tehilap kasadaya rerencangan anu kusim kuring dipi kacinta. Langkung dipayun urang sanggakeun puji sareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos marengkeun sadaya dugi katiasa patempang ngariung dina ieu acara kalayan sehat walafiat. Pala wargi anu kusim kuring dipi hormat, dina waktos ieu simkuring bade ngadungikeun pentingna hirup sehat di bumi sareng di sakola. Kusabab kabersihan lingkungan sakola tanggung jawab sadayana. Sangkan ditebihkeun tina sagala rupi panyakit. Kumargi kitu, urang sadaya kedah ngajaga kabersihan sadi dintenna. Tong hilap hibak, marsian kuku, ikat waos, sareng saterusna. Tah, eta contoh anu disebut hirup anu sehat. Contoh sanesna deui, micarunta teu sembarangan, nyidu teu kenging di mana wae, bersin atanapi batuk ditutup ku selampe atanapi panangan. Upami sadinten urang sadaya tos tiasa ngajaga kabersihan, insyaallah awak bakal sehat dugi kasepuh. Moal aya banjir kusabab teu aya runta dina got. Moal aya rengit anu ngabagikeun penyakit. Sangkan hirup urang sadaya adem jeung tentrem. Para hadirin kasadayana rupina dicekakeun sakieu anu kapihatur, kirang langkungna nyuhunkeun dihapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.